Bisa jukut ieu. Ngaranna embe. Anak molor bae. Masih bilang kieu molor bae. Bang ku aing tah ngala jukut. Hei! Hei! Udah, udah, udah. Ih, aing. Embe tuh. Oh, embe kunaon? Yang nyatu. Aing tunjuk keneh. Ala jukut. Ka mana ala jukut na ih. Atuh kalung nya ka mall. Aneh-aneh bae. Aing itu urieu. Teh lah. Jalan wae bapak. Sini atuh. Mumpung can hujan. Bro. Ganggu bae. Kayak duit ku aing. Acakan kamu. Aing ieu behat. Heeh, kada mandi. Aing diarikeun gitu. Hujan. Aing. Heeh, padahal mah. Sangar ya. Bae bae tambe aing nya. Bae bae ieu. Aing bala. Woi, iya. Woi, naon? Naon teh maksudna, ha? Naon dia buka yang kelapa? Anda seger liur, mana tah? Belum buka kayaknya. Dia. Hah? Oh, oh, raga kayak Hah? Ya. Oh, oh, oh. Raga kayak ah. Aing kerungsing bae do ku eta keur ngarit. Bon, aing raga kula. Oh, ulah di ulah ulah dia naga dia. Ai, oh. Ya. Dia aing raga daek dia tanggung jawab dia. Rojok dia ku aing kapanggih di mah dia. Dia aing daek tanggung jawab dia. Udah aing. Keun dia ku aing. Saing ngarit. Anjir dong teh tukang ngarit tadi. Aing gua ngakal apa. Parukeun maledog gitu bae. Gerak bae ku aing kapanggih mah. Gerak ku aing dah. Aing mah dendam. Eta tah tadi tah anu nek ngedeg-ngedeg aing tina tangkal kalapa. Ih, dia ku aing kapanggih dia ku aing. Hayang aing balas dendam. Ih, ku aing lah, udah amat. Oh, kayak padahal mah tapi kumaha deui aya parentah kolot mah. Ngalawan mesin doraka aing mah. Sieun pugu mah loba bejana doraka ka kolot. Dia dianya tadinya. Naon dia? Ngedeg-ngedeg aing diri Oh, dia. dia. Aing raga ku dia. Rila dia aing muncul. Tadi dia tadi. Dia geura dia kok. Oh. Ah, dia.